Duh, ya ojegun euy. Kumaha nya? Sepi pisan poe ieu. Aduh, batur pisan euy. Aya ngompol dieu teh euy. Astag. Duh, ieu tukang ojek eueuh tinggi jigenya. Baru suh itu kayak nung urang. Aduh, kumaha teh nya? Jangan we lah dia. Oh, itu juga tukang ojek samperkeun lah juga nama heueuh. Sepi euy. Mang, ojek lain. Ojek ayo ayo. Lah, bro. Tadi nangan ojek eueuh hiji acan. Berangkat lah. Ke mana? Tah ka hareup itu tuh. Ka Campalung. Yuk, siap. Mang, naon ieu teh hirup-hirup? Mogok. Naon ieu, Mang? Duh, parem euy. Alah, aing mah. Mogok euy. Kunaon, Mang? Duh, ieu. Teuing. Aduh, diam. Stag. Duh, mogok, Mang. Duh, ada. Urang Mang, yuk. Mogok. Rusuh euy. Iya. Kenapa bisa beak euy? Teuing lagi lah. Aduh. Bensina. Aing mah emisian ti tadi. Kumaha tuh ieu, Mang? Sebut tuh ya. Jengke bisa naik deui penumpang. Duh. Kalah pusing ya. Ojegan eueuh teh. Aya-aya bae. Tungguan di dia urang rek beli bensin. Itulah lila ya. Siap. Rusuh deui. Heeh, tungguan cicing. Motor ngabara baekeun pisan. Kenang hiji sapoe. Aduh. Ka mana, Mang? Adi tuh, Mang. Ke Campalung. Alok indung gitu tadi. Lah hayu jeung urang atuh sarua ojek-ojek keneh ieu. Ari erek mah. Duh, kumanya, Mang? Aing teh enak euy si itu tuh. Kumanya? Baelah atuh, hayu jeung urang. Kapan maneh rusulin? Kumanya? Lah ayolah, rusuh da euy. Ditungguan. Naonan eta? Jamaah ieu rusuh didaguan ku indungna ya. Naon maksud dia pan langganan urang maneh? Tadi nyebut naik nungguan. Pan lila aing nungguan, Mang. Aduh. Tengah harga. Rusuh euy. Ayo jeung urang ayo. Duh, ieu sagala locot. Nah, biasa. Mah ieu. Ada nama ya? Ada ya di bensinan. Ayo euy. Sama terbalik gua motorna. Nyeri aing ripuh mang lah sama terbalik.
Duh, ampura mang yo. Ini royok isukan mah euy. Oh, aduh, ieu motor geus kolot. Ayo tuh lah. Ayo tuh ka deui mana aduh. Oh, siap. Au ya. Muntang, muntang, Mas. Klik, komen, Share and subscribe. subscribe itu Gratis.